Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng tepang sareng ibu di dieu dina pangajaran basa Sunda. Mudah-mudahan hidup sadaya di bumi aya dina kaayaan sehat walafiat sinareng dipaparin kabagjaan sareng karaharjaan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sadayana dinten ayeuna urang bakal nileuman materi ngeunaan biantara. Panginten satu acana hidup parantos pernah diajar biantara di SMP atanapi di SD mung ayeuna urang teu leuman deui langkung jero. Satu acan lebet kana materi urang kedah terang heula naon tujuan pangajaran biantara. Anu kahiji nyaeta tujuan pangajaran biantara teh supados hidup maham kana konsep biantara. Anu kadua supados hidup tiasa nganalisis struktur eusi jeung aspek kabahasaan dina biantara. Anu katilu supados hidup tiasa nyusun naskah biantara. Sareng anu terakhir nyaeta supados hidup tiasa ngadugikeun atanapi nepikeun biantara kalayan hade. Ta eta tujuan pangajaran biantara. Nu salajengna di dieu aya wangenan atanapi pengertian tina biantara. Naon are eta biantara teh? Biantara nyaeta kagiatan nyarita di hareupeun balarea pikeun nepikeun hiji maksud atanapi informasi anu penting. Biasana biantara osok aya dina kagiatan-kagiatan formal atanapi informal oge. Jalma anu ahli nepikeun biantara disebut orator. Basa anu digunakeun dina biantara gumantung kana situasi jeung kondisi acara. Ngan ilharna ngagunakeun basa hormat lantaran ngajenan hadirin nu ngabandungan biantara. Struktur biantara teh kabagi janten tilu. Anu kahiji nyaeta bubuka, anu kadua eusi, anu katilu panutup. Dina bagian bubuka biasana osok aya salam bubuka, muji syukur ka Allah, sholawat, ngahaturkeun nuhun ka pamiarsa, teras deui nepikeun panghormat sareng nerangkeun identitas. Biasana sok aya dina bubuka. Teras dina bagian eusi biasana eta intina nya nepikeun maksud, nepikeun inti tema tina eta biantara. Teras nepikeun tujuan acara sareng aya hadiah-hadiah teras tempat kegiatan. Anu salajengna deui di dieu dina bagian panutup biasana osok aya sanduk. Sanduk-sanduk teh maksadna di dieu nyuhunkeun dihapunten saupami aya kalepatan eta ka sanduk. Teras deui doa sareng anu terakhir panutup. Eta struktur biantara. Teras salajengna teknik nepikeun biantara. Teknik atanapi metode nepikeun biantara teh kabagi jantan opat. Anu kahiji nyaeta teknik dadakan atanapi impromptu, teu aya persiapan berarti henteu ngagunakeun teksnya, henteu maca, tapi ditalar mung dadakan gitu. Teras anu kadua nyaeta ngagunakeun catatan ringkes. Biasana diseratkeun poin-poinna naon wae kitu nya, garis besarna atanapi gurat badagna hungkul eta disebatna extemporan. Janten kapayun nyandak catatan tapi anu dicatet teh mung inti-intina hungkul atanapi gurat badagna hungkul. Sakapeung ditingali sakapeung dicepeng hungkul. Ta eta extemporan. Teras anu salajengna di dieu aya teknik ngagunakeun naskah atanapi manuskrip. Tak ieu mah maca pisan nya henteu ditalar. Biasana sok aya dina acara formal atanapi resmi sapertos khutbah kitu nya saupami dina acara Idul Fitri atanapi dina acara proklamasi kemerdekaan atanapi dina acara HUT kemerdekaan gitu. Eta osok maca naskah biasana manuskrip. Teras anu salajengna deui nyaeta ditalar atanapi talaran memoritel. Ta ieu dihafalnya henteu maca sama sekali. Biasana dina perlombaan atanapi dina acara-acara resmi oge seueur anu ditalar. Ta eta teknik nepikeun biantara. Anu salajengna gaya nepikeun biantara. Gaya di dieu teh nyaeta maksadna kana lagamnya.
Gaya nepikeun biantara kabagi jantan genep sadayana. Anu kahiji nyaeta ngagunakeun lagam religius. Lagam religius teh maksudna lagam-lagam keagamaan. Biasana di dieu contohna dina lagam keagamaan, lagam agama Islam misalkan ngagunakeun salam anu sok sapertos dina acara ceramah gitu atanapi eusina teh sapertos ceramah ta eta lagam religius. Telas lagam agiator mah lagam anu digunakeun kangge ngagiring publik gitu nya, lagam-lagam politis ngajakan gitu atanapi lagam propaganda gitu nya. Ta eta lagam agiator. Teras anu katilu lagam konversasi mah biasana sok aya dina acara-acara anu sifatna terbatas janten sapertos dialog gitu lagamna teh biantara tapi lagamna sapertos dialog gitu. Teras anu salajengna deui lagam didaktik mah lagam ngadidik atanapi mamatahan ngaguruan sapertos dina acara dina kegiatan upacara misalkan kepala sekolah ngadugikeun biantara tanapi pidato ka para siswana ta eta lagam didaktik. Teras nu salajengna deui di dieu lagam sentimental mah lagam anu ngagunakeun perasaan. Biasana dina lagam eta teh sok ngungkapkeun kapuasan atanapi tiasa oge sok ngungkapkeun kakecewaan ta eta lagam sentimental. Anu salajengna deui lagam teater mah biasana ngagunakeun tingkah pola gitu nya nuju biantara tapi sok aya tingkah polana atanapi ngadugikeun mimik atanapi rengkuh gitu nya ngagunakeun gerak-gerik gitu ta eta lagam teater. Teras kumaha sangkan biantara urang dipikaresep ku balarea. Biantara teh sok dipatalikeun jeung seni nyarita. Ku kituna aya sababaraha hal anu ngalantarankeun biantara urang dipikaresep ku balarea. Tah, ieu hal-hal ieu teh disingkat janten taman. Taman eta teh anu kahiji nyaeta tekna tatag nyaritana. Dina nyarita teh henteu aya ngarandeg gitu nya, henteu aya eureuna mung ngaguluyur gitu janten teu kararagok nyaritana teh sae gitu nya. Teras eta teh nyaeta aktual temana teh henteu basi nya tapi up to date. Teras anu salajengna munel eusina teh seueur mangpaatna seueur pulungeunana kanggo balarea gitu. Teras di dieu deui alus basana teh seueur mamanis seueur aya babasan aya paribasa gitu dianggo dina eta biantara sareng basa anu digunakeun teh saluyu sareng audiensna. Upama dina acara eta teh audiensna masyarakat berarti bahasa anu digunakeunana bahasa anu sapertos kumaha. Sareng upama dina acara kasiswaan berarti ragam anu digunakeunana sapertos kumaha disesuaikeun kitu nya. Teras anu terakhir nyata ngandung wirahma. Janten di dieu kedah jelas tarik alona suara atanapi lentongna ieu wirahmana kedah jelas kitu nya. Anu digunakeunana dumana kekecapan anu kedah ditekenkeun dumana kekecapan anu kedah diturunkeun kitu nya lentongna teh. Ta eta salajengna deui di dieu aya tatahar biantara. Tatahar maksanana teh persiapan. Saupama urang bade ngadugikeun biantara, tadi dieu tahapan-tahapan persiapanana. Anu kahiji nyaeta kedah sayaga mental, anu kadua kedah nangtukeun heula tujuan urang nepikeun biantara teh kangge naon. Teras anu katilu milih jejer atanapi tema atanapi pokok pasualana. Teras nu kaopat maluruh saha wae anu bakal hadir ku urang di list gitu nya di daftar saha wae anu bakal hadir kinten-kinten tiasa kangge ngadugikeun salam panghormatan biasana di dieu teh nya. Teras anu kalima ngumpulkeun bahan bahan materina urang kempelkeun gitu. Teras nu kagenep nuliskeun gurat badag picaritaeun. Janten garis besarna nu bade dicaritakeun ku urang disingkat gitu nya dipersingkat atanapi diseratkeun poin-poinna gitu. Teras nu katujuh ngadadarkeun isi biantara. Ta ieu didadarkeun dijelaskeun secara rinci ditulis ulang gitu. Teras saatos ditulis si naskahna urang kana tahap anu kadalapan nya latihan seueur latihan ta eta
rangkaian tatahar atanapi persiapan saupami urang bade ngadugikeun biantara. Tah, materina cekap dugi ka dieu